Di buntung, buntung jago, jago tutugan, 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 tutugan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Damang kanca. Alhamdulillah. Mugia kanca dan usadayana wargi-wargi abah, balad-balad abah di sakuliah dunya. Salawasna aya dina panang tayungan Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah abah rawuh Kang Kevin. Dwi kadanget ieu masih kene tiasa nyarengan kanca. Neraskeun dongeng hanca anu katunda dina wengi kamari. Sok ah kanca teu kedah lami-lami nya. Mangga madep. Saya bikin kopi lalawuhna sapertos biasa. Supados anteng sanesna naon. Anteng telab kayak bilih ayah ujian. Mangga kanca kumwai kamu kasadayana nyangakeun si buntung jago tutugan yasana Bapak S. Sukandar. Kanca dangu kamari teh nembe dugi ka kinten-kintenna bakal ditampi kitu abdi teh mang. Karena seolah-olah menta keyakinan hariwangna teh pedah eta we manehna aya patula patalina jeung Mbah Jagur. Lantaran lamun seug nitenan ucap-ucapan anak Ki Baduri tadi tetela Mbah Jagur teh dipikang ewa pisan ku Ki Baduri. Anu tangtu Bah Jamrong oge kitu pisan mikagiruk ka Bah Jagur. Nya. Tong salempang. Pasti karena bakal ditarima. Ki Baduri bari mapah karena lantaran lempang nak rumanggiung keneh. Maksud deuk indit-inditan anak mah jadi teu tulus lantaran perlu nganterkeun heula karena ka imahna. Nusa terusna bakal dibawa ka bapana. Nu imah na teu sakumaha jauhna ti imah manehanana. Kanca dangu sadayana. Jag kumaha saterusna lalakon karna. Insyaallah ke urang lajengkeun deui ayeuna urang toong heula. Kumaha ketakna Jang Husen. Kanca dangu. Jang Husen ngomplotna jeung Mbah Wikalpa teh teu nuluy. Harita ge sanggeus diburak bari ku Andi tea. Sapeuting terus we ngencis jeung Pajagra katut Ki Badra baralik deui ka ngontong. Pikirna kateuteu ari terus mimilu lantaran sidik Mbah Wikalpa teh teu mampu ngalawan Andi. Diteruskeun oge tangtu kana bakal olok tombok bungkul. Saja jalan teh Jang Husen gawena teh es tuningan ngahruk we teu daekeun ngomong. Lain mikirkeun pedah maksudna teu hasil.
ngan ngarasa teu ngartina teh. Eta kumireungeuh aya awewe nu kabeneran kalempag ku peso balatikarna. Kapan sidik pisan ngajeritna teh nyambat Andi. Malah pangna luncat oge jelas eta awewe teh maksudna deuk nulungan Andi. Oge mun dititenan pok-pokanana sarta paripolahna Andi harita. Teu mustahil mun eta awewe teh bebenena Andi nu meunang ngarebut ti Karna. Aingan ceuk dongengna Ki Badra nu nyebutkeun yen pamajikanana Karna teh cenah dihihileudan ku Andi. Mikir kadinya, geus tegwe dina hatena yen Andi teh moal nya hadean jeung Nyi Eis popotonganana lantaran piraku we Nyi Eis teh make teu nyahueun. Ongkoh peuting harita oge eta awewe teh aya di Cipancar. Kukituna maksud hayang ngabalikan deui popotongan teh pikeun Jang Husen jadi nyongsrong deui. Hanas eta cenah teu karujukan kudu jadi bapana. Tapi ari Nyi Eus nadaekeun mah bisa bae. Matak naon urang iwat we peuting-peuting. Pikeun ngajelaskeun nya lainna eta awewe teh bebenena Andi. Kalawan rencepan dibelaan bari susulumputan. Isukna Jang Husen ngelemet kaleles nyamperkeun Ki Jalal. Sadatang-datang pok bae merdih supaya pangintipkeun Andi di Cipancar. Nah aya atawa eueuh. Sieun-sieun ge kapaksa ngagugu. Ongkoh ari manehanana mah teu ka tembong gorengna ka Nyi Eus boh ka Pa Haji Sobana oge. Atuh waktu Nyi Eus masih kene ngahiji jeung Jang Husen, manehna teh mindeng larbek ngadatangan ka imahna Jang Husen. Jadi kukituna wawuhna jeung Nyi Eus teh lain ngan sakadar wawuh munding, malah leuwih tiloma. Lantaran kumanehna ngahaja di deukeutan, babakuna mah sok butuh ku pamerena. Atuh dina datangna ka Cipancar, deuk mulitik kaayaan Andi. Teu make rumegag deui. Dina sakalian ngadatangan ka imahna Pa Haji Sobana teh, ongkoh deui manehanana da puguh badegana Pa Haji Qodir, lain badegana Jang Husen. Atuh dina datangna taralila, ukur saelol teh saenyana, ukur menta cai. Da dakuna mah tas ti hujung. Ngahaja nyimpang heula hayang manggihan urut dunungan bari sakalian hayang nginum. Kukituna kusaliwat oge tetela Andi teh memang di Cipancar teh subung. Geus tegwe sangkaan Ki Jalal. Pasti Andi teh nuturkeun awewe kabogohna sakumaha ceuk dongengna Jang Husen. Sarta dinadegna dicaritakeun ka Jang Husen. Puguh we lain deui ngarasa bungahna manehna gede harepan bakal bisa ngarengkep deui jeung Nyi Eus. Lantaran tetela mun kitu galagatna mah antara Nyi Eus jeung Andi teh taya hubunganana. Tapi kitu maksudna hayang ngalamat ka Cipancar teh teu buru-buru bisa kalaksanakeun. Lantaran nu diajakna boh Ki Badra atau Pajagra pisan teu ujug-ujug nyanggupan. Kukitu teh mah ngaran-ngaran jalma nu gede dosa keukeuh we ngarasa sieun. Najan Andi cenah bener eueuh di Cipancar. Kapan aya badegana Pa Haji Sobana nu geus ngalaman riributan jeung maranehanana. Mun seug kapareng bantrok piraku we make teu nimbulkeun rebut hurip begalan pati. Ongkoh basa kajadian akhir-akhir ieu oge nyaeta basa babarengan jeung Bah Wikalpa. Piraku we make teu kanyahuan mah kurang Cipancar. Dikitukeun teh Jang Husen kalah kamuncereng. Teu asa-asa manehna nyebutkeun borangan ka Ki Badra. Dalah jejeroanana mah manehna oge sarua pada-pada kecing. Ngan ieu mah bakating katarik ku hayang geura bisa tepung jeung Nyi Eus. Kasieuna teh ngadadak we leungit. Nu aya ngan hate nu nyongsrong bari gambaran popotonganana keukeuh kokolebatan dina kongkolak panona. Tapi ari lila-lila mah Pajagra daekeun oge. Bane we awahing kabita kururubana nu dijanjikeun ku Jang Husen. Lain jumlah nu saeutik-saeutik. Dina arinditna ti leles teh ngahaja murusimpena
Bada isa kakara kaluar ti imah ki Jalal. Alusna teh. Maranehanana sama sakali teh nyarahungan. Yen Andi teh peting eta aya di Cipancar. Kakara hoal pisan ti tambak baya. Nya eta sabalik na ti hujung tea. Mentas neangan nyitarsia bareng jeung ki Jantra. Kapan Andi teh terus ka tambak baya. Teu poho dina balikna deui teh nyimpang heula ka hujung manggihan ki Jantra. Datangna ka Cipancar teh geus sore. Sare heula di mahna maklum ari mentas lumaku teh karasana maneh lungse nahnai. Atuh sanggeusna salat Isya kakara Andi turun deui ti imah maksudna deuk nganjang ka Pa Haji Sobana. Nya munasabah ari jol teh Jang Husen sabaturna ka Cipancar. Sarta nu saterusna teu sirikna ka Keteyepan ngadatangan imah Pa Haji Sobana. Lain deui ting raranjugna lantaran sidik kadenge yen Andi teh aya di jero imah keur ngobrol di imahna Pa Haji Sobana. Uguh we. Bari ngarasa reuwas teh. Jang Husen mah jol-jol pudig di gue nafsu ka Ki Jalal boga rasa dilejokeun. Cacakan lamun harita Ki Jalal milu geus dikumahakeun boa kumanehna teh. Urang ajar geuning. Bebengok si Andi teh. Geuning aya di dieu. Jang Husen ngarewos ka Pajagra. Sumuhun, alah. Gagal atuh cep. Bade nepangan nyeuis teh. Pajagra males ngarewos. Saya urang enggal mulih we cep. Hariwang. Bilih manehna nyaweun. Ki Badra ngajakan balik deui. Ngarasa paur sok sieun ka nyahoan ku Andi. Lah, borangan gering Mang Badra mah. Jang Husen diajakan balik teh kalah kang waweleh. Puguh ge ari nuker ngumbar amarah mah sok poho dina naon. Sares borangan cep. Mung cobi we gali. Ulah boro-boro ayeuna mung tiluan. Apan ti payun oge nu sakitu rempegna. Sadayana teu aya nu mahi. Ki Badra kapaksa bae nembal. Sumuhun ku kitu nama cep. Langkung saya urang mulih we. Ngacak cilaka cep. Kabujeng ka nyahwan mah. Kadar bapa sareng Ki Badra. Sanaos dugi ka ngalungsar oge. Ah. Teu panasaran. Mung nu diemutkeun teh nya eta encep. Anom keneh piraku kedah binasa onaman. Pajagra oge ngebrehkeun eusi hatena nu saolah-olah condong ka Ki Badra. Bari jeung ngalelemu Jang Husen nu diarah malar nurut dibawa balik. Katuh lah Pak. Jang Husen bari ngaluarkeun gasolin tina sakuna. Bade naon heula kitu cep. Pajagra mah ngarasa reuwas oge. Piraku sugan deuk udud mah nembongkeun maneh. Doruk ke imahna tuman. Jang Husen rarat reret neangan runtah garing. Alah. Lala ora teuing atuh cep. Pajagra munti berang mah biraku we teu ebreh beungeutna nyiak pias. Saha nu teu paur atuh. Mirengeh petalakuna Jang Husen nu dianggapna gagabah naker. Bisa-bisa matak nyilakakeun maranehanana. Lah, teu lala ora, Pak. Cai anggur mah. Si imah nasina renghe kabe. Jang Husen kalah kanembal bari ngahehe. Memang harita manehna geus nekad. Jeung geus ngarasa gemes deui nu lain dikieuna. Kanu di jero tadi keur waktu noong tembong nyeuis mani umat imut kitu ka Andi. Sakitu keur aya inung bapana. Komo mireungeuh Jang Dana mah mani bangun nu gerah naker. Tapi maksudna deuk ngaduruk imah Pa Haji Sobana teh. Henteu sababari sakumaha ceuk ajamanana. Lantaran bari teu kanyahoan ti mana jualna sarta saha nu maledogeunana. Jojo beletak bae aya batu nyasap keuna pisan kana sirahna Jang Husen. Ku kituna, magendak manehna balik ka tukang. Nuduhaan atuh ukur bisa rungah ringeuh bari masing-masing hatena mah jojo ter we ngageter pinuh ku kasieun. Sabut keur kitu, peletak deui. Ayeuna mah keuna kana sirah Pajagra.
pertak deh disusu ku pamaredogna meneran pisan kana sirahna Ki Badra. Puguh we tumerapna kanu tiluan teh jajal muriding we bulu pundukna lantaran kabeh-kabeh oge sapamadegan yen maranehanana teh diheureuyan ku dedemit. Puguh Andi mah sidik kanyahuan masih keneh aya di jero imahna Pa Haji Sobana. Ku kituna bari cungas jengeus sok sieun aya nu ngarekep teu puguh. Katayap Jang Husen nupang heulana ngolesed. Alusna teh jejehanana mah masih keneh aya. Manehna henteu jojol ngabertek lumpat lantaran nu dipikiran teh bisi kanyahuan ku eusi imah. Pangpangna mah paur ku Andi. Katayap di Pajagra jeung Ki Badra nuturkeun bari teu weleh cungas cingeus. Sarta barang kira-kira geus anggang ti imahna Pa Haji Sobana. Dan taparah deui barengbeng bae tiluanana lalumpatan teu sirikna notog-notogeun maneh bari saurang ge tayan uluak lieu ka tukang. Sok padahal harita teh aya nu nuturkeun hiji jirim nu papakeanana sing sarwa hideung ngabalegbeg awor jeung balegbegna peuting. Kanca dahangu sadayana. Barang kira-kira geus nepi ka sisi lembur. Beresat bae nu make papakean sing sarwa hideung teh melesat ka hareup dina kacepetan luar biasa. Clek nincak taneuh sarta terus ngajega ngahalangan jajalaneun. Bungguh we nutkeur ti babaranting bari pinuh ku kasieun teh. Lain deui ting raranjugna. Pangacianna ngadadak kalabur. Tapi kituna teh ngan sakeudeung. Kentak di luar anak curung jeleng kanubala. Nu maksudna dek terus mabur nyingkahan pibahalaun. Bari masing-masing bujurna kokoplokan. Geus asa gewak-gewak kue ayanu nyewal di tukangan anak. Atau kebay pundukna ayanu nekuk. Tapi nuker ngajega teh tecicingen. Manehna ngagentak luncat. Bari nyamberken perepna Kajang Husen. Kawasna bay. Bakating ku ngarasa sieun manehna jadi nekad. Sanggeus manehna ngalegot miceun panarajang, sebrut bae Jang Husen ngadiuskeun peureupna. Tapi nu ditarajangna memang lain lawan atah-atah. Manehna ukur ngagiwar. Ngagileukeun sirahna saeutik ngabarengan gerakan leungeun kencana dipake ngagiwarkeun panonjok. Kiu. Peureup patuhu nyebrut sarta teumis deui ngajebrod kana careham. Jang Husen ngagerung bari sirah ngadang ngeak ka tukang. Bareng jeung eta. Hiu. Lengan kencalawana nyusul tepus deuk nyatok gado. Tapi Jang Husen nu ayeuna beunang disebutkeun tingkat pangabisana geus bisa disajajarkeun jeung Ki Badra. Manehna ngagentak narik suku katuhuna ka tukang. Pikeun ngajaga kaseimbangan badana supaya ulah ngagebruk. Sanggeus kitu jerelat manehna luncat ka katuhuan nu jadi lawana. Bari ngabadugeun siku katuhuna deuk nyantok cereham. Rokaya lawan teh teu kurang-kurang awasna. Manehna ngagentak marik ngatuhu bari ngaheatkeun teunggeulanana pikeun ngahanca siku Jang Husen. Sedengkeun peureup kencana ngadius pikapaureun. Ngan bae Jang Husen oge rikat ngagilekna. Badana nyang hareup kanu jadi lawan bari narik sikuna ngabarengan ngangsorodkeun suku katuhuna ka tukang. Hiu. Tenggelan kepang leungeun kencana deuk ngahanca pigeulang lawan nu nyuruntul ka hareupeunana. Des! Temis deui bantrok jeung sasaranana. Bareng jeung eta, trog suku katuhu Jang Husen maju ka hareup ngabarengan nyebrutna peureup katuhu. Rokaya lawan ngagentak jingkrak ka gigir bari nyamberkeun tenggelanana. Ngan bae poos lantaran Jang Husen ngagentak narik deui leungeunna. Ret Jang Husen kana beungeutna. Tetela manusa geuning budak ngora keneh naker. Upama seug nilik keuritan beungeut nama sarta rupana pantes deui ngaleuwihan ti rupa manehanana. Kukituna jorojoy bae sangkaanana
bawa ieu budak ngora teh pangna aya di dinya tangtu deuk ngahlaran nya euis. Mikir ka dinya. Bodidik bae nafsuna Jang Husen jadi tikel 10 sarta teu ngalobahkeun di codeka. Saperut bae manehna narajang ngadiuskeun peureupna nu bangbaraan dieusi nafsu. Tapi lain deui Jang Husen ngaranjugna lantaran tetela tonjokanana poos. Sedengkeun sasaranana masih kena tetep ngajega dina tempatna. Semrut deui Jang Husen ngasupkeun peureupna. Nya kitu keneh ngeplos. Teu beda we tinobros kalangkang. Ku kituna jojol rei bae bulu pundukna carengkat. Lantaran pamikirna tetela lawana teh lain manusa sarta teu antaparah deui. Gorowok bae manehna tulung-tulungan. Manehna sama sakali geus poho sieun ku Andi mah. Bakuna mah sok sieun dileg-leg hirup-hirup lantaran pamikirna ieu nu keur disinghareupan teh bener-bener dedemit. Kalah kang aku jurudkeun geuning. Disangka dedemit teh nyarita. Abong rupana pantes. Sorana oge bet matak ngageleser kadengena kana ceuli. Kawasna bisi bener-bener terus ngagujurudkeun. Dan taparah deui ngan habek bae Jang Husen diketik pundukna. Ari bok, ari kowong we Jang Husen teu beda ti anjing kadempet buntut. Alusna teh. Pajagra jeung Ki Badra ting torojol. Ngawani-wani maneh lantaran ngarasa melang ku Jang Husen. Tapi maranehanana teu daekeun nyalampeurkeun ukur ngawaskeun ti kaanggangan. Sarua deui pada-pada ngarasa paur komo ngadenge sorana Jang Husen nu sakitu kokowowonganana. Kakieu mah matak cilaka. Lawan Jang Husen teh ngagerentes di jero hatena. Sarta teu panjang deui mikir. Beresat deui manehna balik deui ka jero lembur. Tapi lain deui ngaranjugna. Lantaran jalma-jalma geus rajol kaluar ti masing-masing imahna. Taksiran bae. Kagareuahkeun ku gorokna Jang Husen. Bangsat! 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 Dinggorowok bari jerung jilang laluncatan kalebah manehanana. Ngarudag bari teu eureun-eureun gogorowokan. Malah teu kurang-kurang nu bari ting arulang ngacung-ngacungkeun bedogna. Kawasna bae mun beunang teh moal antaparah deui ngan kecek bae di kadek. Tapi manehna teu keder sanajan satungtung buuk ngan saurang nu ku manehna dipikaseber nya eta Andi. Sok sieun norojol ngudag ka manehanana. Ku kituna manehna saeutik oge teu ngayakeun perlawanan. Ari lain suat siat mah nyingkahan panarajang sarta dina gerakan nu kacida hebatna saolah-olah nu teu napak kana taneuh. Atuh rajeun kasalempek ku nu ngepung boh peureup-peureup boh paneunggeul atawa pagadek hiji ge taya nu keuna. Kabeh ting kareplos teu puguh ngadon nalobrosan angin. Sok padahal sasaranana mah tetep keneh can ingkah tina tempatna. Mundur! Mundur! Ngadadak ngadenge nu ngagorowok. Pecenghua jirimna tembong. Tetela Andi. Musa terusna ngablesat ngudag kanukeur di karepung kurang lembur. Aduh! Ciraka! Kerentes jero hatena bari ngagentak manehna ngolebat dina kecepetan anu luar biasa. Andi ngariuk kaget mireungeuh gerakanana meh sarimbag jeung gerakan engkang-engkang nu geus dipiboga ku manehanana. Kukituna pedesat we manehna ngagunakeun gerakan engkang-engkang. Sakilat oge lawana ka udag. Waktu deuk dicerek, ngadadak ngalegot dina kacepetan anu luar biasa. Jerelat ngabelesat ka tukang ngobrot tukangeunana. Tapi manehna teh geus tegwe yen sakali ieu mah bakal katewak. Ngagendak ngabelesat nyampeurkeun jalma-jalma nu keur ngagarulung. Terus manehna ku kliwedan ka tukangeunana. Tina tonggong nu saurang pinah kana tonggong nu sejen. Nu tumerapna ka Andi lain deui ngarasa bingungna. Lantaran jadi ngarasa kagok ku jalma-jalma.
sedengken maranehanana saurang ge tayanu bisa hasil newak sakitu udaganana kukuli wedan didinya teh. Bubar, bubar sadayana, bubar. Ani ngagorowok. Lantaran ku jalan ieu pasti udaganana bakal susah neangan panyumputan. Teh kudu dititah dua kali. Buriak bae jalma-jalma teh bubar ketawuran. Lantaran kabeh geus ngarti kana naon-naon nu dimaksud ku Andi, pangna nitah bubar teh. Ku kituna, kaayaan didinya teh jadi lowong. Jalma-jalma teh ayeuna mah ngan ukur ronghok narempokeun ti masing-masing golorogna. Ayo, deuk lumpat ka mana ayeuna mah? Andi ngagorowok bari belesat we manehna muru udagarana. Nu tetep ngagunakeun gerakan engkang-engkang. Lawana teu nembalan, tapi manehna ngakeuntak ngabelesat ka jalan satapak nu brasna ka lembur hujung. Seak ku Andi diudag. Manehna ngakeuntak ngliwet sarta balik deui ka lembur Cipancar. Kitu jeung kitu we teu beda tinu keur ucing-ucingan. Nya bener kaos mawa ulin. Andi ngarasa keuheul. Bari hate mah lain deui kagetna. Kakara manehna mireungeuh gerakan lawan nu sakitu hebatna. Sasatna geus bisa nyingkahan panarajang manehanana dina gerakan engkang-engkang. Ku kituna, kapaksa cret bae manehna mesa taur koneng lantaran pamikirna. Sanajan manehna teu bisa hasil dicerek oge, tapi pasti bakal kahontal ku haur konengna. Geus kitu bersaat, badan Andi lir nu teu napak. Sedeng haur konengna geus ngangkang. Sayaga digunakeun di mana udagarana baris kahontal. Moal asa-asa deui tangtu kumanehna bakal dihancak. Lantaran anggapanana, jalma jahat saki hebatna geus pasti bakal nimbulkeun kasangsaraan karahayat. Breh tonggong udagarana beuki lila beuki ngadeukeutan. 10 deupa, 7 deupa, 5, 4. Sadeupa, kiuk. Haur konengna dihembatkeun, geus diancokeun bakal ngapeletuk kana sirahna. Tapi samemehna haur koneng keuna kana sasaran. Kiuk. Cerecep peh aya angin nebak kana beungeut Andi. Nutu merapna lain deui matak eungapna. Kilak. Andi mali kagigir lantaran sareret kabireungeuh aya nu ngalebat. Sarupa nudeuk narajang ti bongohna. Sedengkeun haur konengna nudeuk kahanca sasaran di hareupeunana, kapaksa kumanehna disabetkeun kanu anyar datang. Tapi lain deui Andi ngaranyugna, lantaran gerakan haur konengna ngadadak gejed, teu beda we tinu disabetkeun kana umpalan cai laut nu ngagalura. Bareng jeung eta, peletra, aya nu keuna kana tarangna. Andi ngagerung, bari badana ngoleab ka tukang. Kanca dahangu sadayana. Sakur nu nyaksian. Kabeh oge taya nu teu ngalenyap. Barang mireungeuh Andi ngerumpuyuk. Teu beda we tinu kapupul bayu. Jelas katembong sanajan ngan saukur samar-samar. Kalimpudan ku beleg-begna peuting. Ngaran-ngaran di jero lemur. Kaayaan teh teu poek-poek teuing. Lantaran diditu didi oge. Tesirikna diunggal suhunan raang kulantera nuting gulayun lebah panyaweran. Ongkoh deui kaayaan langit es tuning cekas bersih. Baranang pinuh ku bentang marengan lugaina bulan sapasi. Sanajan jauh jirimna tapi cukup we teu matak ti tatarajong dempal suku. Mang Amir anu harita milu ronghok milu jeung loba. Sakilat ngabelesat ka hareup langsung ngirimkeun panimpugna kanu keur ngajega gigireun Andi. Tapi sasaranana rancingasna lain lumayan. Sakilat manehna ngolebat pindah tempat bari ngebut-ngebutkeun hiji barang nu keur dicecekel ku leungeun katuhuna. Salaksak.
Amekan Mang Amir ngadadak ngarandeg lantaran pangambeuna bantrok jeung hiji aambeuan nu matak ngalenengkeun. Jaba hiukna angin nu nebakana beungeut geus matak eungap nu lain dikieuna nu ngajadikeun manehanna ngoleab teu beda we tilang layangan nu pegatalina kudupruk ragragna nyuuh. Tapi Mang Amir masih keneh tahan ngawasa dirina. Sanyana dipaksakeun satakah pola lantaran ras inget kana nasibna Andi nu harita ngarumpuyuk keneh. Kukituna tepanjang mikir deui, seret bae manehna mesat bedogna. Kiat! Sekaligus dihembatkeun kana bincurang lawan. Tapi deui-deui, lutarajangna ngebrehkeun kahebatanana. Manehna sakilat ngebelesat kaluhur bari nyebetkeun ceklanana nu minangka pakarangna. Mang Amir ngegentak ngebalirkeun beungeutna bari ngarobah gerakan bedogna dipake nyusul tepus nu ngabelesat. Tapi lain deui Mang Amir ngaranjugna lantaran karasa aya nu ngaguriwal kana bedogna sarta polonyon bae. Bedogna leupas dina panyekel kabetot ku hiji tanaga nu teu bisa dikira-kirakeun kumaha kahebatanana. Colek dalan. Eta mah baraya. Kadenge sorana matak karanjung sarta serina matak muringkak bulu punuk. Cirek manehna nincak deui taneuh. Rung bedog teh dialungkeun. Montong miwir kelong wae. Awas eueuh deui pagawean bae, ha? Ngadondeuk ngajahat kalembur batur. Mang Amir bari ngagentak luncat nyamberkeun peureupna kanu keur ngajega. Jerimna sarua we jeung beleg-begna peuting. Puguh sabeulegeunjeurna ditutup ku papakean sing sarua hideung. Kalong wewe. Naon? Manehna ngahihih deui bari ngolebatkeun badana ka gigir. Hiu. Ngebut beungeutna tapi Mang Amir ngagentak ngaragragan badana lantaran sangek dua kali ngarandapan seperti tadi. Hiu. Tenggelan kepangna dina gerakan leren samak warahan tinu jadi bapak deuk ngahanja bincurang. Tapi lawan ngagentak ngageserkeun kuda-kudana pikeun nyingkahan dampaleungeun nu deuk ngababad buah bitis. Kolebat pakarangna sakilat nyamber kana sirah Mang Amir. Kuriwal karasa ku Mang Amir aya nu meulit kana beuheungna. Sanajan lemes karasana teu beda we ti sutra. Tapi angseuna ampun. A'udzubillah matak ngeureunkeun jalana napas ceuk nurahul mah. Lain bae, da memang teu bau. Tapi seungitna nu matak leneng. Nu matak tumerapna ka Mang Amir leuwih-leuwih tinu kawisaya. Nu ngajadikeun manehanana leungit budi ilang daya taya tangan pangawasa. Lungse letek ramoh poy kapupul bayu teu beda we ti kapas keuna ku ibun. Aduh tobat. Oh Mang Amir sorana manilas-lesan. Menang munding ye. Awana kalangah hihi bari metot nu dicekelna. Ampun. Mang Amir kadenge deui sorana les-lesan ampun-ampunan lantaran badana jadi kagusur. Sabot kitu jurelat aya nu luncat sarta langsung narajang kanu keur ngagusur Mang Amir. Mana horeng kisahudi bari ngahembatkeun panimpugna tapi nu ditarajang ngagentak mancokeun leungeun kencana. Duh dua leungeun diadu nu pikeun kisahudi mah lain deui ngaranjugna lantaran karasana leungeun lawan teh lain deui teuasna. Sedang lawana ngagentak ngagerakeun nu dicekelna supaya lesot tina beuheung Mang Amir. Tapi ngadadak kadenge sora nu ngagelik sarta langsung ngagapruk kana sirah manehanana nu tayalian ti siruyuk. Datangna kadinya dibawa ku kisahudi nu keur waktu tadi disusulan ku Adria. Manehna ngagerok lirih ngarasa reuwas jeung nyeri deui sirahna aya nu ngabintih. Ngagentak manehna gerakeun leungeun kencana. Habek. Badan si Ruyuk beunang dibabuk nepi ka ngegebut ragrag. Hiu. Beureup kisahudi deuk notog dada. Cilek.
nu ditarajangna ngagilirkeun badana bari ngebutkeun ceklanana. Tapi kisah Hudi ngagentah ngagunakeun gerakan panggal muih. Hiu, berupna deuk ngahancap punduk. Kilek lawan sakirat Malik 80 derajat. Kiuk deui kabutanana nyamber pigeulang. Kuriwal kabeulit. Salonton kisah Hudi tijong-jolong kabetot ku hiji tanaga nu lain tahan-tahaneun. Crot. Kana gadona aya nu nyasab. Aduh. Kisah Hudi kontan ngoceak ngabarengan badana ngoleab ka tukang. Kebut rag-ragna nangkarak bengkang. Gelik si Ruyuk disada tarik naker bari nyeot nyamber lawan. Korejat kisah Hudi hudang deui. Kabeneran nu ngabeulit kana pigeulangan teh geus lesot. Deu loba codeka deui. Sebrut bae manehna narajang ngabarengan gerakanna si Ruyuk. Tapi lawana Es Tuning bener-bener hebat. Mata kaget nu nyang hareupan. Sakilat kebutanana disabetkeun ka si Ruyuk. Kilek manehna Malik bari ngagerakeun leungeun kencana dipake nakis panarajang kisah Hudi. Kebut. Kadenge si Ruyuk rag-rag. Tuh. Pigelang leungeun kisah Hudi beunang dihanca. Hebat. Kebutanana ayeuna mah nyamber ka kisah Hudi sarta langsung meulit kana beuheungna. Aduh, tobat. Tobat. Kisah Hudi kontan ngoceak. Saperti Mang Amir tadi, we awor jeung ngagelikna suara si Ruyuk nuker ngagalaprak dina taneuh. Rejat Andi nu harita keur digulang gaper ku Adria, kajarejeg hudang. Pantes manehna mah rada lila kapiuhanana. Lantaran kebutan lawan tadi sapinuhna kena pisan kana beungeutna. Katurug-turug deui jeung aya nu meletak kana tarangna. Sanajan teu matak bohak tapi karasana cukup hebat nu ngajadikeun manehanana lungleng katuralengan sarta ambekanana ngadadak eungap lain dikieuna. Kanca dangu sadayana. Ret manehna ka si Ruyuk nuker ngagalaprakan bari teu eureun-eureun ngagelik. Mun jalma mah meureun keur koceak dengek. Lantaran jangjangna karasana komper akibat sabetan nu jadi lawan. Ret deui ka Andi, ka kisah Hudi nuker gegerungan bari badana kokoleaban. Tebek soteh rag-rag lantaran katahan kunu meulit kana beuheungna. Demikian tempo jurelat Andi luncat bari nyebetkeun haur konengna nu dijojo sirahna supaya teu mis deui. Tapi lawana memang lain jore-jore manusa. Matana nu kacida seukeutna teu beda we ti mata si Ruyuk. Sakilat manehna ngudar beulitanana dina beuheung kisah Hudi. Kurebat langsung dipake mapag haur koneng nu katembong ku manehna ngan ukur mangrupa paneunggeul. Brut dua pekarang diadu. Kuriwal haur koneng beunang dibeulit sarta karasa tanaga betotanganna teu beda we ti cai ulekan nu sanggup narik naon bae pikeun dibawa ka dasar leuwi. Nu tumerapna ka Andi tapi ka ngajarejeg kuda-kudana pajengjar lantaran nahan haur konengna supaya ulah kabetot kunu jadi lawan. Nu antukna Andi jeung lawana terus padonca-donca silih tarik. Nu pikeun lawana mah lain deui ngarasa kagetna lantaran manehna kakara manggihan lawan nu nyata-nyata bisa nandingan wewesena. Biasana mah nugeus kaalaman ku manehanana. Saurang oge tacan aya nu bisa nadah kana kahebatanana daya beulitan pakarang nu bari jeung malengseng nyambuangkeun angseu pileumpeuhan. Tapi kanyataanana ayeuna boh manusa boh pakarangna kapan lawana teh banguna teregrog-regrog malah kumanehna karasa daya betotanana kalah kabuki hebat. Ieu sababna nu ngajadikeun kaget kamanehanana. Komo mun seug inget kana caritaan jenat indungna. Cenah sing saha oge moal aya nu kuat nadah kaampuhan pakarangna. Komo ku angseuna mah nu disambuangkeun ku kebutanana ari lain bapana mah saurang. Eger mah nu nyiptakeunana katurug-turug bapana teh ngabogaan sanjata pamunah. Tapi sanajan kitu ari kaangseu kebutanana mah teu burung we bapana oge cenah teu bisa leupas tina mamalana. Tapi buktina ayeuna tetela kaampuhanana saolah-olah nu geus teu mental disang hareupan ku nu ngaran Andi nu ngagunakeun pakarangna teu kurang teu leuwih ngan saukur ku hiji paneunggeul.
atuh daya kebutan anak nungaluarkan ambu pilempuhan tetela deh kawas nugis camal lengit keampuhan anak. Ayo grabudi lamun nyata andika lalaki andi nangtang bari ngagak-gak lantaran kabireng lawana bangun nugis kawalahan. Manehna nembalan kungahihi matak ting puringkak bulu punduk. Poguh we tumerapna ka andi mah lain deui ngaranjugna lantaran bet salah tipanyangka. Ongkoh di eta kadenge ngahihihna bet kawas-kawas nusok disada ngut-gutan disusukan. Kukituna gentak manehna gerakan haur konengna ngagunakeun gerakan turih wajid sarta bolonyon bae haur konengna lesot tina beulitan pakarang lawan. Geus kitu mah hiu haur konengna disabetkeun ka handap deuk ngahanca bincurang lawan. Kolebat kebutan lawan sakilat dipake mapag haur koneng. Kulawit andi ngarobah gerakan haur konengna nusa terus nengah hiu kaluhur deuk ngabentur sirah. Tapi lawana ngalawana tapi senaker nandingan gerakan haur koneng ku kebutanana. Bari hate mah beuki leuwih-leuwih ngarasa kagetna lantaran tetela angseu pilempeuhanana kawas-kawas nugis camal cetik oge geus teu mental kanu jadi lawana. Ngan daya kebutanana nu bener-bener masih keneh ampuh teh buktina di mana pakarangna bantrok lawana teh kudu bae ngajarejeg nahan kaseimbangan badana supaya ulah ngagedebut. Cagah kanca urang cekapkeun heula dugi ka dieu insyaallah enjing pageto dicarita urang lajengkeun deui. Mangga kanca hatur nuhun ieu carita urang tunda di hanjuang siang teundeun di handeuleum sieum. Paragi nyokot ninggalkeun mangsa datang sampeur deui. Hapunten, hapunten, hapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.